Kangjeng Nabi berangkat di Mekah, meninggalkan Mekah, yakni hijrah ke Madinah. Sambutlah ke orang-orang Madinah. Sahabat menyambut Kangjeng Nabi di Madinah di ngaranan sahabat Ansor. Sahabat-sahabat anu hijrah di Mekah ke Madinah di ngaranan sahabat Muhajirin. Datang ke Madinah teh lain eureun Kangjeng Nabi berjuang, malah makin ningkatkeun perjuangan Kangjeng Nabi li i'la'i kalimatillah, ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkeun ku urang di Mekah menuju Madinah 800 km. Ninggalkeun imah demi agama. Ninggalkeun hewan-hewan ternak demi agama. Ninggalkeun perkebunan palawija demi nyalametkeun agama. Berbagai perusahaan-perusahaan di Mekah ditinggalkeun demi kemajuan agama. Bahkan nu boga pamajikan teh iman ditinggalkeun. Nu boga mamang jeung ua nu teu iman ditinggalkeun. Nu paling menyentuh hati anak nu teu iman tetep ditinggalkeun. Pepegatan jeung pamajikan jeung anak demi nyalametkeun agama. Luhur amat eta jelema nyalametkeun agama sampaikan ka ninggalkeun negara, ninggalkeun imah tangga, ninggalkeun perusahaan, ninggalkeun berbagai ternak, ninggalkeun anak jeung pamajikan incu, ninggalkeun handetolan, hanya semata-mata neangan ridho Allah. Betapa luhurna jelema, tandingan ta Muhajirin pun. Masya Allah kali. Urang maka karakter ninggalkeun warung doang yang ngaji. Mani berat kabila-bila. Bahkan aya nu geus berangkat dikunci. Kakarake menang 50 meter aya babaturanana nyaritakeun bahwa aya bisnis anyar ieu mah maninggal urang berangkat bae belok kanan nya. Nu tadi nadek ngaji lah minggu hari aya kereh katana. Urang endap-endapan. Lumantak kurang mandek ke Allah teh masih kena perhitungan kena be lapar terjadi ke Allah. Dahaga terjadi ke Allah. Nah, komo penting kita tahajud tunduk terjadi tahajud. Masih kena perhitungan jang diri urang. Deuleu tah sahabat Muhajirin. Eueuh lu di deuleu. Apakah mau perbekalannya nanti Mekah ke Madinah? Naon nu dibawa? Salamat awak geus luar biasa. Masya Allah karim, luhur amat sahabat Muhajirin. Dipapag ku sahabat Ansor di Madinah. Diuhwahkeun ku Kangjeng Nabi Muhajirin jeung Ansor ulah aya sekat. Bersih amat eta sahabat Ansor nalika ningali sahabat Muhajirin kadeleuna yang boga pamajikan. Sahabat Ansor nu boga pamajikan dua dipersilakeun ditah milih hayang nu mana. Ya Allah ya Rabbi. Sahabat Muhajirin nu ti Mekah ka Madinah, kemudian ahlina waktu di Mekah ahli tani, sahabat Ansor nyanggakeun ka Kangjeng Nabi, pilihkeun hayang belah mana tanahna, mangga babar. Sahabat Muhajirin tadina di Mekah pedagang, besi nyala yang ngalaksanakeun dagang hayang sabaraha modalna ieu Gusti Rasul, coba urang babagi.
Eta indah jasa urang mun ngadenge sahabat muhajirin jeung sahabat ansor kerjasama. Lu dieu hanya ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia sakedeung di dunia nu mantap surga pinuh ku sahabat muhajirin sahabat ansor bakal di surga teh hambalayah teh sahabat-sahabat eta. Ketika Kangjeng Nabi diudag-udag ku musikin Quraisy di Mekah, sambut ku orang Madinah dengan bahasa nu diabadikeun datang ka ayeuna, tala'al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'i ayyuhal mab'utsu fina jitabil amil mutai. Masya Allah, kun syafi'i ya habibi yaumal hasyi wal jima. Datang ke ayeuna diabadikeun ku nyambut panganten, tala'al badru alaina min saniyatil wada. Anggap panganten Kangjeng Nabi. Dia dihormati. Deres panganten mah ditolaalan ge. DPR tukang korupsi, tala'al badru mal kebal deh gugaledeg ge. Ulah sok ditolaalan kos gara itu mah. Masya Allah. Ulah ridho aing mah. Datang kiai ahli Allah karak. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Sebab ieu penerus Kangjeng Nabi. Nu penerus Kangjeng Nabi Allah. Ai bangsa penerus Abu Jahal mah ulah ditolak. Sok salah nolaalan jamaah. Ulah tuh, Masya Allah. Ngerti mah mun aya DPR ulah. Kumaha cenah bupati ulah. Ngomong apa? Ulah. Kecuali diganti Badruna ku Naru. Ayolah Kangjeng Nabi di Madinah disambung. Dikacaritakeun taun kahiji heulanan lantaran ieu mah patali jeung ayat tahun kedua. Tahun kedua ialah turun surat Al-Anfal di Madinah mengenai tentang ghanimah, jarahan-jarahan perang. Kangjeng ningkatkeun perjuangan melalui perang lantaran geus teu bisa ku musyawarah, teu bisa ku komunikasi. Mulai tina bisik-bisikan door-to-door dari rumah ke rumah. Terus dizohirkeun mulai ti kerumunan-kerumunan. Terus Kangjeng ngazohirkeun dakwah sampai Kangjeng Nabi diusir di Mekah ke Madinah. Ini adalah tentang dakwah. Amat Kangjeng ke Madinah diikuti ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, menyusul beberapa tokoh-tokoh Islam ke Madinah. Tahun kedua Kangjeng Nabi mulai menghadapi serangan-serangan Quraisy. Perekonomian saat eta terjepit di Madinah. Sebab pembekotan si Abu Jahal. Tidak boleh ada pedagang yang masuk Madinah. Embargo besar-besaran. Seluruh pedagang Mekah yang lewat ke Suriah tidak boleh mampir di Madinah. Apabila ada pedagang mampir di Madinah, engke ku Abu Jahal bakal disiksa habis-habisan. Pembekotan Madinah, pengembargoan Madinah anu luar biasa. Dagang orang Madinah keluar teu diterima, orang luar masuk ke dalam teu diterima. Saaya-aya di Madinah.
ternyata orang embargo teh lain zaman ayeuna bae di zaman modern baheula pengembargoan luar biasa. Nu matak di negara Indonesia mah diembargo ku Amerika, diembargo ku Belanda baheula, diembargo ku Inggris baheula, tara renang sebab subur luar biasa. Sabaraha puluh tahun negara urang diembargo, tenang. Nu mantak di urang baheula aya ngadahar boborosan, diembargo kan. Humut di dahar, humut ngeunah. Embargo. Kacecenep di lembok urang baheula. Kala tara di embargo kan baheula teh. Cecenep di dahar, boros pandan kurang di dahar, suam di dahar kurang. Aya nu kasalahan pajar suam badurnya di dahar bae. Mabok pan ka dituna. Geus bubu hui-hui ketela dan lain sebagai mata majang ngeunah ieu. Berbagai-bagai boborosan jeung jajadian di dahar. Embargo kan baheula teh. Tapi teger di Indonesia mah sebab subur. Iran diembargo ke Amerika, sangat teger. Lamun negara-negara lain diembargo. Amerika misalnya diembargo ke negara luar, naonan. Arab bae diembargo naonan. Naon tuh di Arab. Namun embargo atuh deuk gadahar naon nya nyedotan minyak di Indonesia. Wari Indonesia di Indonesia mah wani lamun perang. Jeung mana bae wani lain masalah wani bisa menandingi senjata lain. Paling diembargo daharna geus terbiasa urang Indonesia memakai umutan. Make boborosan, loba kene wae. Cente di dahar. Di urang baheula teh cecedep di dahar, terong di dahar. Aya anu terong eta teh lain nu terong biasa naon ngaranna? Katokak di dahar. Di dahar teh. Hah? Eta kabeh di dahar eta teh. Biasa-asa heula ku kolot urang coba ieu ngeunah teh. Weuy dah meunah dah. Nah dahar ku kabehan. Aya teh nu saurang nu ngorbankeun aing mah paelos ye. Eta teh akot kitu gara keur diembargo. Tanggal kalapa tuar, aya humutna dahar kurang. Kasabut-sabut kalapa manis kanyahoan ngeunahna. Kalapa manis, wah cokot eta da. Eta masyaallah sabutna bae ngeunah luar biasa sabut. Kudu nyaho budak wani. Waduh nyaho atuh. Baheula loba nu mabok badur pajar suweng. Oh. Ya Allah, gadung. Eta nyahona gadung ngeunah teh zaman di embargo urang. Ngeunah kanyahoan kita. Eta di urang. Madinah di embargo saya aya. Subur mah subur, tapi kan perekonomian teh kan ngan saukur di Madinah. Masya Allah. Ketika ayat kabar Abu Sufyan ke Mekah beserta 40 personil lewat membawa dagangan ke Suriah, Kangjeng Nabi ngintip mendengarkan suara. Ternyata suara Abu Sufyan membawa barang-barang dagangan untuk kemajuan Mekah di tangan Abu Sufyan dan rekan. Perdagangan Mekah anu mun cara kuari ngalanjutkeun ekspor imporna adalah Abu Sufyan dan rekan. Ketika Abu Sufyan membawa barang dagangan begitu banyak, dipimpin oleh 40 personil pemimpinnya adalah Abu Sufyan. Tidinya malaikat Jibril ngapejaan ka Kangjeng Nabi, ya Muhammad. Abu Sufyan beserta rekan sebanyak 40 membawa barang dagangan anu memang dengan perdagangan ieu Mekah bakal maju. Dengan kemajuan Mekah, perekonomian maju, perpolitikan akan tambah dahsyat kemajuanana. Andai kata perekonomian jeung perpolitikan Mekah maju, persenjataan makin meludak. Dengan persenjataan anu komplit, persenjataan anu mutakhir, maka ulah harap
bahwa nyana aman tetap bakal nyerang ke Madinah. Dengan demikian cek malaikat Jibril, instruksi ti Allah, hadang Abu Sufyan. Langsung Kanjeng Nabi menginstruksikan kepada sahabat. Pada saat itu adalah tanggal 3 Ramadan tahun kedua Hijriah. Encan aya instruksi puasa. Wahai para sahabat, kapilah-kapilah Mekah, Nukwari berada di Suriah. 1 hari kemudian akan datang lewat Madinah. Harap hadang kurang. 1. Untuk mematahkan perjuangan Mekah, penyerangan terhadap Madinah. 2. Andai kata orang bisa ngahadang, maka barang-barang ku orang bisa dibawa ke Madinah untuk dibagikan. Menjadi makmur Madinah. Nu jelas perekonomian Mekah bakal merosot. Otomatis dengan kemerosotan perekonomian, perpolitikan bakal merosot. Kumaha sahabat? Siap. Cek sahabat. Di sisi lain sahabat siap, tetapi di lain sisi sahabat aya nu teu siap. Sebab ketesiapanana pembagianana ieu adalah rata. Para kaum muda menginginkan nisbatu bagikan ke kaum muda. Ya orang tua mah anu nungguan Madinah teu milu ulah di bagian. Tetapi Kangjeng Nabi lain kitu, sebab ia adalah instruksi ti Allah. Nu mantak al-anfal mah rakeun lillahi war rasul. Tetapi akhirnya tetap siap menghadang kafilah Abu Sufyan. Sebanyak 313 personil berangkat menghadang 40 personil Mekah. Lantaran memang tiba lagi make mata-mata. 1 hari sebelum datang lewat Madinah, Abu Sufyan make mata-mata. Busar. Meneliti. Coba aman apa tadi perjalanan orang lewat Madinah. Lamun aman orang lewat Madinah sebab bisa ngompas, tapi lamun teu aman orang. Ternyata 1 hari sebelumnya diteliti. Oh, geus aya penghadang-penghadang Madinah. Kembali deui ka Abu Sufyan. Teu aman lewat Madinah, orang mesti lewat pinggir laut. Dibelokeun anu tadina bakal ka Madinah, jadina belok pinggir laut. Kidinya mengutus salah seorang, cek Abu Sufyan segera datangi Abu Jahal, bahwa rombongan kafilah perdagangan orang ieu bakal dihadang ku rombongan Muhammad Madinah. Segera salah seorang nu diutus langsung cetu naik kudana langsung datang ke Mekah, bertemu jeung Abu Jahal. Bapak Presiden Abu Jahal yang mulia, kami adalah utusan dari Abu Sufyan. Ada apa? 1 hari sebelum kami berangkat untuk lewat Madinah, kami meneliti ternyata rombongan Muhammad telah siap untuk menghadang rombongan kafilah Abu Sufyan. Maka dengan demikian kami putar balik, yang aturannya kami jalan lewat Madinah, kami jalan sahilil bahri, pinggir laut. Maka ini pun belum tentu aman, sebab prajurit-prajurit Muhammad terlihat begitu banyak disebar. Mohon bantuannya kepada Bapak Presiden yang mulia untuk segera mengatasi dan menangani tentang permasalahan kabilah supaya lanjut. Siap, kita Abu Jahal. Tenang, kasih tahu Abu Sufyan, kecil urusannya. Dunia hoaing meureun. Abu Jahal bari molotot. Langsung instruksi Abu Jahal, wahai kaum Quraisy, berikut rombongan-rombongan yang menganut kepada Quraisy. Hari besok rombongan Abu Sufyan yang membawa perdagangan dari Suriah ke Mekah untuk kelanjutan bangsa kita, negara kita.
Di mana perekonomian kita maju, perpolitikan akan maju. Ketika perpolitikan maju, akan jaya sebuah negara dan sebuah bangsa. Kejayaan bangsa, kejayaan negara terletak pada perekonomian dan perpolitikannya. Perlu diketahui, besok rombongan perdagangan yang akan memajukan negara Mekah dihadang oleh rombongan Muhammad. Dengan demikian, mohon sebanyak-banyaknya dikerahkan seluruh prajurit, ahli kuda, ahli onta, ahli panah, dan berbagai ahli-ahli. Seluruh keahlian kita hadang, kita maju untuk menghadang rombongan Muhammad besok. Allah nu engke deui siap. Perang urang pokoknya. Wah, dikerahkeun jumlahna 950 personil. Encan wanita-wanita ahli tari-tari. Pemabokan jeung penghibur-penghibur di kala istirahat. Dikerahkeun ku Abu Jahal. Bahkan cek Abu Jahal ulamakan presiden untuk memantau dari Mekah rombongan maneh bae geus kabehan. Kula adalah di Mekah. Horenganan di jero hatena makin. Aya tak kasih jeung apa. Tetapi kulantaran langsung didatangan deui kami tanpa dipimpin ku presiden. Asana kurang haneuteun ieu perjuangan. Lantaran ngaran-ngaran eueuh sesepuh atuh kumaha. Tetep bae ieu mah kudu make sesepuh. Beuh kami atuh pareumeunobor eueuh sesepuh mah bisa acak-acakan. Geus pokona mama mah nu penting mah ngahaneut-haneut. Aduh ieu mama Abu Jahal parai. Kulantaran didongkel ti sisi ti gizir siap Abu Jahal. Berangkat 950 personil ahli penunggang kuda, ahli penunggang onta, ahli pemanah, dan ahli segala rupa dikerahkan sebanyak 950 personil ahli perang. Berangkat. Ternyata rombongan Abu Sufyan belok kiri. Nuta tadina dek lewat Madinah, nyana lewat Mekah, lewat pinggir laut. Aman. Keamanan rombongan Abu Sufyan terketahui oleh Kangjeng Nabi. Malaikat Jibril turun deui. Malaikat Jibril Muhammad, rombongan Abu Sufyan telah selamat memasuki Mekah. Tetapi rombongan Abu Jahal menghadap. Sekarang telah ada di Badar. Kanjeng Nabi sabaraha jumlahna? Jumlah 950. Rombongan kubu kaula 313. Ulah sieun Muhammad. Bantuan kemenangan geus dijelaskeun ku Gusti Allah. Saeutik personil tapi perang bakal menang. Wah, tinggal bacaan gua malaikat Jibril tuh ngeunang. Urang kalau perang kos gitu mantap atuh. Atupan urang mah nu ngabejaan hansip. Ya. Kita aku nu ngabejaan hansip mah. Kanjeng Nabi langsung pidato. Wahai para sahabat-sahabat, perlu diketahui rombongan Abu Sufyan telah selamat mendatangi Mekah. Tetapi sekarang ada yang lebih dahsyat lagi. Per hari ini rombongan Abu Jahal telah membawa personil perangnya sebanyak-banyaknya. Dengan demikian pilih di antara dua. Satu, urang dek menghadang kafilah perdagangan, menang urang mahmur. Kedua adalah perang. Kumaha urang kesiapan anak, apakah cukup menghadang kafilah perdagangan atau lanjut perang? Kabeh bersuara Muhammad, ulah sembarangan. Urang awal nage hendak menghadang kafilah perdagangan untuk memutuskan perekonomian Mekah
Jeung lamun kurang benang kapan perekonomian Madinah kurang bisa terangkat. Usok aju macam-macam segala perang segala naon. Ikan urang tetep persiapan mana senjata mana ahli perang na. Nanya deui ka ieu kitu keneh, naja deui ka ieu kitu keneh. Kangjeng Nabi langsung tungkul. Begitu tungkul cek Sina Abu Bakar Siddiq, ya Muhammad. Instruksikan kumaha anjeun Muhammad. Andai kata memang ini instruksi perang, kami wal mundur setik pun, namun benar-benar instruksi ti Gusti Allah. Kamana bae berangkat kami siap borora untuk menghadapi musuh di darat. Andai kata kita silem ke laut, kami siap untuk turut untuk silem babarengan. Kata Abu Bakar Siddiq kan ngindah henteu urang mun kos kitu teh. Jadi HTT asalna gede. Coba urang berangkat tengah peuting. Jeung murid-murid orang. Misalnya ya, kumaha ieu orang menghadapi kuburan. Sedangkan dirinya jelas-jelas sok roboh kuntilanak. Cak santri urang ngariung ulah sok nyieun kacau kiai. Sapira urang rek ngariung doang maning balik kan teu urusan. Tapi lamun celak saurang kiai ulah sieun. Urang ieu kan deuk ngariung boro-boro kuntilanak gajah di dinya ulah sieun. Hayo ulah sieun lah. Kalau mun aya nu kos kitu kan ngeunaheun. Kan ngeunaheun ieu mah teh kiai daripada orang manggihan kuntilanak mending baralik lah. Ciut teh urang kos kitu. Ya Sina Abu Bakar Siddiq masyaallah luar biasa. Keistimewaan nyalina, kegagahan nyalina. Teu aya mundur saeutik-eutik acan, masyaallah karim. Kitu kene Mikdad bin Amrin, imdi kama amarakallah. Langsung ke sebagaimana petunjuk Allah dan perintah Allah. Fa ana maka haitsu ma ahbabta. Kaulah berangkat babarengan jeung anjeun Muhammad cak Mikdad bin Amrin. Naon nu ku anjeun diharapkeun jeung dipikaresep silakan. La naqulu laka kama qalat lalu Israil li Musa. Kami mau ngomong ke anjeun Muhammad sakumaha kaum Bani Israel ngomong ke kanjeng Nabi Musa. Kaum Bani Israel mah ngomong ke kanjeng Nabi Musa, na idhab anta wa rabbuka faqatila inna haula qa'idun. Muhammad Musa, maneh berangkatkeun pangeran maneh perang duaan bae kami bade di dari bae. Eta kan kaum bloon cakena kopi. Tapi walakin idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Kami mah idhab anta Muhammad berangkat anjeun wa rabbuk jeung pangeran anjeun faqatila anjeun perang inna ma'akuma kami ngabarengan jeung anjeun duaan muqatiluna siap perang moal ditinggalkeun saeutik-eutik acan. Kanjeng Nabi patabassama senyum ngadengi letusan-letusan sahabat anu menggebu teu pernah sieun saeutik-eutik acan. Bahkan aya nu ngomong, wahai rombongan anak loba. Urang mah saeutik. Ulah sieun ku rombongan loba. Lobaan ge ari nyalina jadi cewek baheula naonan. Urang saeutik tapi nyali lalaki. Ketika urang sieun cekel fler. Aya sekian tahun. Lamun urang nyekel peler haju eueuh sikian berarti urang jadi cewek. Selamat besaran ieu. Masyaallah. Cek ahli hikmah mah urang ningali dal jeung zal kan akur, dal jeung zal teh akur. Tapi dal jeung zal beda nilaina. Dal mah nak tunangan 4 tapi zal nak tuna 700. Dedeg pangadeg akur dal jeung zal, tetapi ternyata orang nilai kekuatanana leuwih tinggi zal. Kitu keneh. Manusia kafir manusia, muslim manusia, tapi dedeg pangadeg dan nu akur nyali nu beda. Nya mah perang keunang modar, urang mah pae surga. Titik. Tah urang lamun ngadenge kitu kan buringas perasaan. Ngeunaheun rasaan teh. Tapi lamun urang ngaharapi boro-boro neuk nanaon karena kuntilanak doang. Seserianana ngan teu kuat ge. Tah eta doang. Gusti, ayo ku kuntilanak mah geus sieun. Geus ulah perang mah kos kitu batuh.
ulah perang terus ku kunti anak mah. Masya Allah karim ya sahabat-sahabat Kangjeng Nabi luar biasa.Ewasieun setika-tika can. Di antarana deui aya nu berbahasa tinggi sahabat. Jadi sahabat law saradta bila hadzal bahra lamun anjeun mengarungi lautan fasuh kami siap untuk mengarungi lautan. Bahadnahum ma taqallafa minna ahadun mual ayan tigalun saurang-urang aja. Wa ma naqrahu antum siap bina atuana. Kasihan kami menghadapi musuh. Siap. Kira habai. Wa inna la sabru inal haram. Siap. La'alla Allah yurika minna ma takarra biha ainu. Pasirna, ragat, ayo. Ala barakatillah. Kangjeng Nabi ngadenge kitu kan mantep luar biasa. Maka rombongan Abu Jahal sebanyak 950 dengan persenjataan anu komplit mutahir. Rombongan Kangjeng Nabi hanya 313 berangkat menghadap Badar. Nu tadina sahabat aya nu siap aya nu henteu. Lantaran nu mantap siap teh lain sieun ka musuh teu aya persiapan perang. Perang teh agapan lain lalagaan kudu make persiapan perbekalan di antara panah tameng jeung sajabana kudu siap. Sementara ieu mah pantata dina gendek ngahadang kopi lah, tapi ternyata dibilukeun ku Kangjeng Nabi dengan sigap tingkat mendadak tanpa pulang deui ke Madinah. Persiapan kurang, tetapi Kangjeng Nabi terus menginginkan perang. Sahabat sebagian aya numrod, padahal geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Iyalah turun ayat. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Wallahu a'lamu bimaradi sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun. Kita keluar min baitika ti imah anjeun Madinah bahkan ti nagara Madinah bil haqqi kalawan kabeneran. Bari jeung wa inna fariqam minal mu'minin sanjana golongan ti mukminin telah karihun yakin tentang arambung perang lantaran persiapan perang nanti aya. Ialah instruksi Kangjeng Nabi anu henteu kaluar ti wahyu ti Gusti Allah. Malaikat Jibril 2 kali datang. Datang pertama nyaritakeun tentang penghadangan kafilah. Datang kedua kali kita berhadapan jeung prajurit anu gede. Sahabat terombang-ambing perasaanana. Sakadar berangkat dan menghadang kafilah, tapi ternyata kejadian anak kudu perang. Iyalah wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sanyana sebagian golongan mukminin teh mungkin perang teh lain sieun, tapi horenganan ieu perang teh mengandung resiko anu tinggi. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana kannama yusaqun. Yujadilunaka nentang para farikon sebagian sahabat Kanjeng Muhammad fil haqqi dina kebenaran perang badama tabayyana sabada jelas instruksi ti Gusti Allah tentang perang.
sahabat nentang ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan jana digiring kana maut. Dibayangkan ku urang Abu Jahal beserta prajurit dengan perlengkapan anu mutakhir, lengkap pohara. Kejituan nana dina perang teges terketahui lantaran kapan balad-balad nyana waktu keur di Mekah. Sementara mukminin hanya sekedar mau perlengkapan pedang doang. Sapira dek menghadang kafilah. Ka'annama yusakuna ilal maut. Seakan-akan digiring ke paeh. Wahum yanzurun. Bari sahabat geus kadeuleu ku nyana bakal pararae urang kabeh. Itulah perjuangan para sahabat. Iya nan nyata urang bakal pararae. Iyalah alasan pikarohatimna. Dina embungna para sahabat perang teh lain sieun. Tetapi dengan kuantitas saeutik sakadar 313. Perlengkapan hanya sekedar pedang. Sementara di Mekah geus kadenge sahengna Abu Jahal beserta prajurit-prajuritna. Tetapi dengan kebesaran nyali mukminin, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Miqdad, jeung berbagai sahabat-sahabat anu lain tampil dengan prima, siap untuk menghadapi perang di Badar. Iyalah diabadikeun tentang perang Badar, terketahui ku Yahudi, terketahui ku Nasrani sadunia kuari ketika membaca ayat ieu, keistimewaan mukminin dalam rangka li'ilai kalimatillah nu dideuleh hiji ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu lain lalagaan jang ngajadikeun motor ka urang sebagai mukminin untuk menghadapi peperangan jeung kafirin. Ulah sieun ketik aja. Teu kudu sieun mutakhirna perlengkapan. Teu kudu sieun lobana musuh. Lantaran mukminin mah dilindungi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji, menang luhur agama. Eleh korban paeh surga Allah. Sakumaha mukminin waktu ndek ngahadang ge loba numbungeun lantaran numbungeunana lain sieun sebab pembahagiaanana ternyata kudu akur bae diserahkeun ka Allah jeung Rasulna. Kama akhrajaka rabbuka sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun min baitika ti nagara anjeun ti imah anjeun Madinah bil haqqi kalawan mawa kabeneran nyata. Langsung instruksi ti Gusti Allah bari sebahagian sahabat teh rembungeun sakumaha rembungeunana sahabat anu endek berangkat dek menghadang perang ge embung ku sebab naon persiapanana teu lengkap. Setelah Kangjeng Nabi nyaritakeun ieu adalah momen anu moal aya duana sebab kula instruksi lain ti diri kura Jibril datang ka kula titah menghadapi peperangan anu dahsyat. Ulah sieun satik-ketik aja. Maka sahabat siap. Nu tadina rada hembar hindir, nu tadina rada suan sieun, nu tadina diberi embung perang, tapi ternyata waletupan bahasa-bahasa sahabat anu nyalina gede, Abu Bakar, Miqdad dan lain-lain sebagainya. Mundur jeung eueuskeun satik-ketik acan kabawa nu sejen ge. Siap perang tempur walaupun kuku mage urang laksanakeun perang menghadapi prajurit-prajurit Abu Jahal datang ke Badar. Masya Allah.
Selama Abu Jahal menunggu kedatangan Muhammad lantaran Kangjeng Nabi Muhammad ayana di belah kananeun Badar. Abu Jahal teh dirinya hiburan minum-minuman heula. Abu Jahal beserta rekan teh tidinya tagonian nyanyi-nyanyian heula. Abu Jahal teh tidinya teh menunggu kedatangan Muhammad. Mencit ontana ge sapoe teh kadang-kadang aya 10, kadang-kadang 9, kadang-kadang leuwih. Matak Sayyidina Ali teh pangjitu-jituna jelema menerka rombongan Abu Jahal. Aya 2 jelema nu didatangan ku Sayyidina Ali. Begitu didatangan Sayyidina Ali, "Hei, mana kerawan?" Ngalacai. "Rombongan di mana maneh?" "Ulah rombongan Abu Jahal." "Di mana ayeuna?" "Lembah Badar." "Di sabaraha poe?" "Mungkin geus aya 3 poe." "Sapoena sabaraha?" Eta nya mencet onta. Pertama 9, kedua 10, 3 mah 11. Dikira-kirakan ku Sayyidina Ali, berarti 1000 kurang 950 kira-kira. Jago Sayyidina Ali. Kira 9 onta berarti sekian personil manusia. Ternyata itu meleset Sayyidina Ali. Ini ialah peperangan anu dahsyat. Hanya semata-mata dengan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu diabadikeun khusus jang peperangan umumna bagi nundek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha Kangjeng Nabi neangan ridho Allah diinstruksikan kita keluar ti imah ninggalkeun negara Madinah. Maka ulang geus neangan ridho Allah teh ulang ajedog we di imah. Jelema neangan ridho Allah padahal bodoh ngajedog we di imah moal meunang ridho Allah. Bekal ibadah ilmu kudu diteangan. Kangjeng Nabi neangan ridho Allah ninggalkeun Madinah, ninggalkeun imah. Kitu kene urang neangan ridho Allah dek menghadap Allah kudu ninggalkeun imah atau kunci ta imah. Neangan perbekalan jang neangan ridho Allah, ilmu wudu, ilmu salat. Numantak lamun hayang nyawa prajurit-prajurit Allah. Etalah prajurit Allah teh nu berangkat ke medan laga. Ngelawan musuh-musuh Allah banggo senjata. Di samping eta prajurit Allah adalah tas santri-santri nu ninggalkeun imah. Nyana ninggalkeun imah. Perbekalan hanya secukupna paling ge beas duit ala kadar berangkat. Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun indung bapa? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun dulur? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun keluarga? Ninggalkeun babaturan sedih kabeh ge, tapi nyana di jero benak hatina aing geus jadi tentara Allah. Neangan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta santri paeh di jalan, paeh di pondok, moal ditanya di sorga langsung. Tentara Allah eta. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Sakumaha ngusir, sakumaha ngaluarkeun ka anjeun pangeran anjeun hai santri. Di imah anjeun berangkat mata-mata neangan ridho Allah. Wa inna fariqan minal mu'minin, walaupun sebahagian mukminin malakarihun embungin jadi santri tapi nyana tetep aja jadi santri. Yujadilunaka fil haqqi, dibantah ke sebagian rombongan manusia dalam kebenaran ba'da mata bayana, setelah nyata-nyata bahwa mondok tenang neangan ridho Allah ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan nyana teh digiring ka pae sapira santri paling mawa beas teh sagantang duit teh paling ge sabaraha duit 100-200 menang sapoe 2 poe geus beak ka dituna. Geus hese deui nyana dek balik jauh ka ditu. Nu mere eueuh. Mantak santri teh parwasa. Laletik awakna teh. Tadi memang keur mondok kakarak asup 40 kilo barang menang sabulan ku geus 60 kilo. Oh jadi beda. Santri kuari beda jeung tadi baheula.
Jadi kita menghadapi maut kuaribah santri kuaribah kesenangan sarua bae. Anu kuduna maka annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun. Seakan-akan digiring ka pae santri teh santri baheula lamun dongeng almarhum bae abah di dieu. Geus pesantren ka dieu ka mana ka Kidahlan. Suatu saat jana di dinya teh kekurangan modal kan mawa naon karu. Terus baheula mah kabla itu kan tani setengah liter setengah liter geus ada loba balik datang ke kamana-mana terus pesantren ka Kosambi sarua bae lumantak satu ketika almarhum ya abah dongengna ketika berangkat terus ka ditu embung balik maksudna mah yang nyambung ieu nyambung ngaji begitu ditanya di satu tempat moal dicaritakeun gua ka kampung nama aya dulu-dulu rek ngaji di dieu. Gimana si Ajang? Bapaknya kula macam gimana Mas Ante? Kosambi. Asli orang mana? Asli orang Besar Kumis. Besar Kumis mana? Tongoko. Saya sangaran. Sangaran Damiati. Oh, saya Damiati. Guys, coba ya kuarimanya. Siapa mun asa bulan atau diboga ke sukul balik atuh ka dieu bae nya. Jadi geus pokona mah. Guys, di dia dijamin. Pokoknya neuk 2 bulan, neuk sebulan, neuk 2 minggu asal teu boga bekal ka dieu. Oh atuh alhamdulillah dah asal 2 minggu tu boga kadinya sebulan horenganan anakna dek didikeun. Kabelah dia udah bager amat cak almarhum teh horenganan. Ada beras di balik beras. Berang ka ambet yang malah kabaca malah ka dijadinya deui. Wah, teh teh. Kurang henteu bahaya gede ieu urusanna. Waduh, eta dongeng zaman baheula mau kanero. Masya Allah. Sebab naon? Ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun. Mantak santri baheula kualitas jeung nu kuari beda. Jauh. Baheula ngaji teh ngaji babakalana saaya-aya. Kuari mah asal bu duit aya keneh balik. Bah ya, naon ya? Naon ada? Ieu naon ieu? Atuh kampak sama. Ya, ieu. Lamun teu dibere duit rada gede ya katarang abah ieu. Atuh sia no. Nu masak di pondok ke dia sia teh ulah kos kitu teu bisa, Bah. Mondok tapi emang urusan lain deui, Bah. Emang sia yang naon HP, anyar HP. Santri kuari mau sekarang. Nomor kahiji nyaritakeun induk kanjeng Nabi di negara Madinah beserta para sahabat hendak perang ngaluhurkeun agama Allah menghadapi musuh-musuh Allah. Nomor kadua santri anu kudu kaluar ti lemburna masing-masing dek neangan ilmu Allah jeung ngaluhurkeun ngajunjung agama Allah. Nomor katiluna urang ibadah ka Gusti Allah teh kudu bisa kaluar ti negara urang teh awak urang teh loba kabutuh dahar jeung nginum sare jima eta teh negara urang lamun ibadah teh ngajujurung awak bae atuh kitu bae isuk dahar ke sore dahar kitu keneh nginum deui ke ngarokok terus bae sare kabelah dituna atuh teh yang boga pemajikan moal jadi wali ibadah aya di negara urang bae mah. Urang kudu kaluar di negara urang, negara perwatakan awak urang. Mata teh ngabogaan perwatakan urang kudu kaluar tina perwatakan negara mata. Jadi urang teh ngabogaan perwatakan urang kudu kaluar tina negara perwatakan cili. Urang teh kudu boga kudu naon sungut urang teh ngabogaan perwatakan hayang nu lajat-lajat. Urang kudu kaluar tina perwatakan negara sungut nu lajat-lajat. Kitu keneh beteung kitu keneh dubur kitu keneh zakar. Lamun urang can bisa kaluar tina negara perwatakan urang moal jadi arif billah moal jadi wali Allah. Anu moal jadi wali Allah, urang jadi jelema biasa lumrahna biasa jelema mah. Sedengkeun moal jadikeun panutan ku Gusti Allah, hiji jelema sanajan udang-udangna gede jubahna ngangsar.
moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah sanajan ilmu tafsirna hebat, sanajan ilmu fikih beserta ilmu fikih usul fikihna hebat, ilmu alatna hebat mencakup 12 pandi dirina, tapi lamun di jero hatena masih kene aya luar daripada Allah moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah. Janji Gusti Allah moal ngajadikeun imam ka hiji jelema nu di jero hatena acak-acakan salian ti Allah aya di jero hatena. Mau dijadikan imam kajian kumaha ge tama geus janji Allah nu bakal dijadikan imam nu pinter nu di jero hatena eueuh nanaonna. Urang mah kapan lamun leuleuh gudang teh poara jasa boy tadi gudang macem-macem orenganan urang mah teu pernah ngaragap diri di hate urang leuwih sibatan gudang barang. Gudang matu bangunan dijadikan gudang. Mobil aya di kolbu, motor aya di kolbu, jabatan aya di kolbu, tahta aya di kolbu, wanita aya di kolbu, pas sedak-sedak di jero kolbu orang, parenganan kolbu urang teh jadi gudang segala rupa. Moal dijadikan imam, moal dijadikan panutan jelema jero kolbuna. Loba macem-macem barang-barang dunia. Ialah satu ayat kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Diturunkeun tahun kedua Ramadan Hijriah jang perang ngalawan musuh Allah dijadikeun ku ahli suluk jang parantinyangan ridho Allah dijadikan ku ahli hakikat sebagai keluar ti negara sorang. Satungtung urang teu kaluar ti negara urang moal jadi arif billah. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata lu paling berat adalah ngalawan nafsu nu gede di awak urang. Keirin-irin orang perang Badar bakal nu bakal dilanjutkan ieu aya waktuna. Perang di negara urang baheula ngalawan komunis aya waktuna. Perang di negara urang ngalawan Belanda baheula aya waktuna. Tetapi perang ngalawan nafsu mah datang ke akhir hayat urang. Iyalah urang perang ngalawan musuh Allah jihad. Tetapi orang ninggalkan jihad asghar menghadapi jihad akbar. Iya nu bakal dilanjut kakarak ngamimitian berhadapan Muhammad beserta para rombongan geus di Badar geus ditungguan ku rombongan Abu Jahal. Rombongan Abu Jahal 950 nu handle rombongan Kangjeng Nabi ayat 313. Eta ge persiapanna untuk perang teu aya, tapi dijadikeun ku Kangjeng Nabi. Iyalah sebagian sahabat embung lantaran nu mantap embung persiapan perang nah teu aya. Tapi ketika ngadenge rombongan Kangjeng Nabi anu nyalina bener-bener nyali Allah, nyalina bener-bener nyali lelaki, kabawa ku nyali tersebut nu lainnya siap. Kos gitulah sejarah perang Badar. Kakarat datang ka yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatain wallahu a'lam